saya penodong dan dia bos saya. Serahkan uang. Maaf, saya nggak punya uang. Saya juga lagi bingung. Ini mau pulang gimana? Nggak punya uang. Hah? Paman, ini gimana? Gimana ini? Nggak punya uang. Udah, kasih aja dulu. Ini cukup? Mana cukup? Kasih lagi. Ini. Terima kasih ya. Iya. Sama-sama. Aduh. Ternyata kita salah target. Ya, kita cari laki-laki aja kalau ada. Oke. Ya. Nah, itu ada yang botak. Oh, ya. Maaf Kak, kita adalah Power Ranger. Penodong. Oh. Kalian penodong. Terus mau apa? Duitku ya. Aduh, jangan nodong ke saya. Saya mau orang miskin. Kasihan dia orang miskin. Ini. Aduh, terima kasih. Kalian memang orang baik. Lumayan ya. Ada tambahnya. Lumayan. Ada tambahnya, euy. Makasih ya, anak baik. Iya, sama-sama. Ayo, kita cari target yang lain. Sepertinya kita tidak cocok menjadi penodong. Iya. Kita resign aja jadi penodong. Ayo. Mang, Majang, ada naik kapal? Mohon, Mang. Ya. Ya, yang ke Pasir Putih, Kang. Seberapa ke Pasir Putih? 150, amun rombongan mah. Oh, ke Pasir Putih 150. Lamun radang ngurilingan ka ditu tuh. Eh, ka ditu, Mang. Seberapa? Nguriling ka mana? Pan tujuan lagi ke Pasir Putih ka ditu. Paling ka Pasir Putih dianterkeun ka ditu, ke Wida dijemput ka dieu. Oh, ke Pasir Putih unggulnya. Ayo si Mang. Aidi dia geus lami, Mang. Yang keselami atau abis di dia mah, wah abis mau seberapa puluh tahun kena di dia, pan abis mau orang dia. Oh, berarti penghasilannya lumayan ya, ding. Eta si mang tos KPSR naon wae mang kira-kira? Lah, ya alhamdulillah wae atuh bisa nyukupan jeung anak pamajikan mah. Oh, berarti kahartinya ding. Pasti. Penuh kieu. Rame itu dasar. Ayo. Ieu meuli kapal di mana mang atau ngajian? Hayu kapal mah ieu mah aya rerencangan anu sok ngadamelan kapal nu kieu. Oh. Ya kira-kira nih, ya lamun ngajian kapal nu kieu ya, dak seberapa mah? Lah paling kena nu kieu mah 25 jutaan lah meureun sigana mah meureun jeung ayeuna mah kitu. Iya, jantan aku mah iya sih, Kang, pada naik wal ya. Oh, lumayan atunya ding 25 mah. Tuh. Ari iya. Iya di dia kosong kan emang lapak. Emang pada naroskeun lapak kosong pada naon gitu? Mun naroskeun lapak kosong? Henteu mah meureun ieu teh kieu, abi teh aya rencananya. Nya, aya rencana. Nya meureunna ayeuna geus pugu ka Pasir Putih 150. Nyieun kapal 25. 25 juta nya meureun kudulah nyekel 30 juta wae mah. 30 nya. Jadi geus aya gambaran lah. Iya aya kosong lapak. Kosong lapaknya ding. Gampang nya geus ieu mah nya. Gampang geus. Nuhun atuh mang. Nuhun mang. Kunyuk. Nah sia naon maksudna tetangga teh tadi ka aing? Ujung-ujung narek nyieun kapal. Kadieu sia. Naon ding? Naon mang? Naon? Nah isian naon maksudna tatanya harga kitu kieu naik ka ditu. Sugan aing ek naik. Maksudna ek mah eta sia, ha? Ji, pan urang mana yang info we nya ding? Heeh. Ka dieu teh tatanya we hungkul lah. Ek nanyakeun heula. Heeh, pan sugan we aya atuh. Iyo geus para rugus salah we. Berarti kudu nyekel sabaraha di? Ah, nyekel 30 wae mah. Ke Pasir Putih cepe gocap semun lobaan nya. Heeh. Berarti keluarga lah. Ke lamun ngajian kapal teh cuang mangkal di dieu yeuh gigireun si Mang ieu nya. Heeh, ke gigireun si Mang. Penghasilanna lumayan cenah nya pamajikan. Lumayan. Keparaban pirakunya. Heeh. Ya geus Mang. Nuhun pisan, Mang. Anjing. Tetanya kita tadi ka aing sugan aing ngek naik si koplo ka ieu teh ek mangkal. Aing kuna nu puseun. Sal, kebenaran ayo maneh? Naon? Anter aing ka kawali, engke di ojegan. Ek meuli obat ka apotek? Ek meuli obat. Na obat jeung saha, ding? Jeung ma aing geus buru gawat besi hujan manten yeuh. Naik meuli obat naon kitu, ding? Ma aing karasaeun beuteung. Karasaeun beuteung? Nah hamil deui, oding. Pan mamana teh geus kolot. Lain kunyuk modal wae.
Geus buru lah, antar buru. Kenapa bisa jadian batang di naku naon? Nyaho tos ngakan seblak meureunan. Geus nam-nam sal. Si hujan manten. Murak seblak. Nah, meuli seblak nanti mana eta kuat ka nyari beuteung kitu, Ding? Bet nyaho teuing atuh kunyuk. Tanyakeun we ka mah aing, geus sia aek nganteur moal dibayar ieu ku aing. Aek dibayar sabaraha kitu, Ding? Wani sabaraha mana nih? 15 sok ku aing dibayar. 15.000. Heeh, iya. Ka kawali ka apotek. Heeh. 20 rek mah. Naon 30? Geus sia teh 15. Geus kajeun lah. Tah, atuh lah, goceng deh tah jadi 20. Cek lu. Erek atuh aing. Ieu. Aku mah ngaburik pantat tadi gebeak bensin motor teh lain surung. Heeh. Sok sia nyurung kayak aing bari goceng. Ya. Kumaha? Atuh turun lah hujan ya. Kapan heueuh bensinan ading? Kata tadi aing cicing di dieu teh. Ih anjing, sia isa. Geus kadieukeun lah najis aing mending kenanya. Sia deui mawa goceng lah. Angon aku naon? Kuriang ang euy. Coba untung tidak jadi duaan. Negering naon atuh? Ieu karuan ieu. Anjing panas kieu atuh lain ka dokter. Kan ulun nganter na ang. Ieu teh geus teu kuat mah geus teu kuat ieu teh. Oh, geus satu yuk ku urang cuang anter ka dokter. Ayo geus sama, ta urang aya motor ya, aya. Yuk. Sok buruan mana sendalna? Tadi dia ang. Duh, ongko. Ieu teu kuat Kalau sepisan ya. Teu kuat leuseu pisan aya. Aya motor na bener. Tah. Aduh, aing alhamdulillah atuh nunang ya. Hayu. Oh, aing teu kuat aing. Ku sesah tadi teh. Bah, nantung. Balus. Alah. Aduh, duh, kada tuh. Aing geus teu bisa. Sok. Aduh. Kuat ya. Wadadang, oi, hiji motor wing rusuh. Narik ka mana ye lanceuk maneh keur muriang ge we. Ah, kale. Awe urang lamun teu ditayang ayeuna. Aduh, diputuskeun. Cio goblok ya mun ye lanceuk maneh keur gering muriang aing ka dokter. Siapa teu kira-kira ye teu mah muriang. Awe urang geus luar ieu mah bener lamun teu ditayang ayeuna urang diputuskeun wayahna ieu mah demi awewe heula. Ye lanceuk maneh narik kumaha ye? Neangan diwe motorna urang wayahna aing si Ewon. Huh? Ewon, ampun, aing si Ewon. Rupana si Ewon. Ah. Lilih. Da gua sakeudeung urang neang motor kareup. Sugan aya anu ngaliwat. Tong nya. Kutil anak. Si Garnewon goblok. Adi haram jadah kunyuk sia aing keur muriang.